Mangga ibu-ibu pamitan kados anu dipayun agak mandi pamitan ada mandi lagi hawatas mau dipakar supaya setiasa lagi. Maka udah kawitan wae permaosan di Kedayana. Alhamdulillah amarana bil taqwa wa nahana 'anil hawa. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'da. Amma ba'du. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Alhamdulillah, puji sareng puja hayu urang sami-sami sangakeun ka Allah Subhanahu wa taala. Layan kudrah sareng inayahna. Alhamdulillah urang sadayana masih dipaparingan nikmat, masih dikasihan kesempatan Allah Subhanahu wa taala pikeun kumpul di masjid Bina Lembaga Talabul Ilmi. Mudah-mudahan setiap langkah orang ayeuna dilengkahkeun ka ieu masjid harus dicatat ke Allah Subhanahu wa taala janten amal soleh sareng mudah-mudahan janten saksi pikeun ke urang di yaumil akhir. Salawat sareng salam hayu urang sami-sami curang limpahkeun ka junjungan urang pemimpin urang nyaeta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di mana tos nyangat pituduh anu kacida tangtosna ieu janten kamuliaan pikeun urang sadayana. Mudah-mudahan urang sadayana istiqomah jeung pangdalam dina ajaran. Ibu-ibu dirahmati Allah Subhanahu wa taala, mari panginten teu sakedik nyauna ayeuna teh gini seueur jalmi-jalmi anu memang hayang marusak karena agama Islam bae. Ayeuna panginten tos mulai nyauna ieu ti kapungkur sampai ka ayeuna memang sengaja dibuat strategi supaya marusak karena ajaran Islam. Dimulai didamel hadis-hadis palsu, terus dugikan kapungkur dugi ka ayeuna teu direne-rena nyaeta marusak pamimpin urang, marusak Nabi urang nyaeta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad dianggap bohong, setiap wahyu ditampi nyaeta mangrupakeun bohong. Taseueur ditetangtosna jalmi-jalmi memang dikapungkur dugi ka ayeuna seueur jalmi-jalmi anu sakedik anu ngahina ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tetapi kitunna panginten ieu teh janten ibrah pikeun urang sadayana saat urang ayeuna sumanget milarian ilmu teh supaya naon supaya tangtosna di urang oge teu terjebak kana aliran-aliran anu sesat teh. Alhamdulillah panginten dina dinten ayeuna dinten Rebo sakumaha biasana pamosan Rebo kaopat diayangkeun pamosan bulanan. Alhamdulillah dina dinten ayeuna dina sore ayeuna bade masihan tausiah ka urang sadayana teh nyaeta Ustaz Muhammad Iqbal Fathurrahman di Pasir Jambu. Alhamdulillah anjeunna mampakeun lanceut nya Bu. Mudah-mudahan anu panginten Ustaz dipasihan kesehatan, urang oge salaku mustami dipasihan kesehatan, dipasihan kasiapan gitu. Ada bukeun amalan bae dibikeun ku Ustaz. Supados teu nyangkol kana waktos panginten ka Ustaz angga dihaturaken.
Alhamdulillahilladzi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'da amma ba'du. Puji syukur urang sanggakeun ka Allah Al-Ghafur ku kudrah irodah serta inayah mantenan dengan ieu ibados biasa silaturahmi sareng jamaah Masjid Al-Islam simkuring dua kalian panggitan pangku silaturahim ka jamaah Al-Islam di Sirna Gali, Sirna Gali. Bapak Ibu, para sepuh, oke asatid sadaya, salarasna masih kuring langkung pas upami janten mustami di majelis ini. Tinggal ya para asatid, oke para sepuh anu secara keilmuan tangtos langkung di Batan Sikuring. Tapi kemarin di kamari aya panggulem di Ki Adi kanggo ngalabetan acara dinten ayeuna nyaeta silaturahmi oge eta urang ngisi waktos di asar oge menjelang maghrib. Bagi waktos kita semua orang kuninga waktos rawan ibunya antawis asar ke maghrib terawan margi seueur godaan. Nabi Rasulullah nyaram ka urang sadaya kenging kulem pada asar ka maghrib. Kumargi dicaram sapatos kitu ku Rasul biasana sok tunduhnya waktu eta asar ka maghrib. Nabi urang geus ku kajian ku pangawasan supados langkung manfaat. Hadirin ikhwatul iman, Bapak Ibu sadaya, simkuring gaduh patarosan di kawitan pertanyaannya. Patarosan simkuring saha di masjid ieu anu ngagaduhan kahoyong janten jalmi beunghar. Pantarosana kedah dirobihnya saha nu teu hoyong. Nu teu hoyong acuy. Nah, teu aya. Berarti sadayana hoyong. Sadayana hoyong beunghar nya. Hoyong beunghar kunaon Ibu? Ku ilmu sanata. Ilmu hukum sareng harta. Bapak sami kitu Pak. Eta mangrupikeun kahoyong anu sifatna wajar, lumrahnya. Hampir sadaya jalmi kitu, hoyong beunghar, hoyong sagala artos, hoyong sagala kapeser, hoyong pami balanja ka supermarket ka pasar teu nemut heula. Rek peser ieu nah hanya di dieu mah. Lebih mahal 2000 di Batan toko itu kecil sekolahnya. Saya seorang jami hoyong tekstos kita yang mutan hari itu nalika balanja. Hoyong ieu peser, hoyong ieu peser. Pami ibu-ibu nyawa HP dino e-commerce online shop seperti Lazada dan kawan-kawan. Kan seseorang menyangsa dino karanjang dulunya. Hoyong ieu masuk keranjang. Bogoh ieu masuk keranjang. Dugikeun ka bulukanana eta teh. Tah pami urang seueur harta janten jalmi beunghar moal kitu. Peser. Pertanyaan kedua. Patarosan kedua. Upami dikersahkeun gaduh artos sabaraha? 2 miliar. 2 miliar bae diakonon.
dibagikan siapa? Oke ngalamun deui aku gitu. Hoyong beunghar tapi nalika diuningakeun gaduh artos sekian kadang mah bingung bade dikumaha. Hadirin ikhwatul iman rahimakumullah. Eta jawaban kaumuman jalmi minimal di jamaah ya kalbat simpulin gitu. Hoyong beunghar, hoyong sarantos, hoyong saur barang dan lain-lain. Hoyong sehat, beras. Utamina eta. Urang cobi ninggal ayeuna karena sejarah. Nah sami antawis urang nu hirup di zaman ayeuna sareng para sahabat zaman kapungkur. Urang ngabandingkeun jeung eta, ngeunaan harta. Pan urang mah tadi hoyong beunghar, hoyong seueur hartos, hoyong sagala kapeser dan lain-lain. Nah, para sahabat kitu oge eta henteu. Ayeuna urang buka hiji-hiji. Tantos moal sadaya sahabat dibahasnya didugikeun ka subuh ke pangaosanna. Urang sapali rasa babaraha sahabat. Kahiji Bu, urang tinggal kahiji sahabat Utsman bin Affan. Kuninga Ibu Utsman bin Affan? Utsman bin Affan. Salah sawios sahabat terbaik Rasulullah. Dikenal sebagai pribadi yang lemah lembut, beunghar, soleh. Dan Utsman bin Affan itu punya keistimewaan, pemalu, isinan Ibu. Utsman bin Affan, isinan. Sami seperti orang itu. Orang mah isinkeunnya. Utsman mah isinan, pemalu. Tapi isin teh dinu hal-hal anu sanes urusan ibadah. Ibadah mantep pampayuna teh isina. Utsman bin Affan dikenal sebagai sosok sahabat anu seueur harta. Salah sawios asisten pribadi zaman ayeuna. Asisten pribadi Utsman bin Affan namina Ubaidillah bin Utbah. Nalika Utsman wafat ngantunkeun saur Ubaidillah, Utsman bin Affan ngantunkeun ditinggal harta. Harta nu dimiliki ku Utsman bin Affan nalika anjeunna ngantunkeun aya kirang langkung 30.500.000 dirham. Rupiah 30.500.000 dirham dan 100.000 dinar. Upami dietan ku kurs ayeuna kirang langkung 7,2 sabaraha ibu eta? 7,2 0,12 sabaraha? 7,2 triliun harta atau uang yang ditinggalkan oleh Utsman bin Affan ketika wafat. Urang mah nambahnya ngatang naon awe bingung sabaraha nya. 7,2 triliun Pak, berupa dirham dan dinar. Bisa gedekeun eta seueur keneh harta anu sanes berupa kebun, berupa hewan ternak, onta jeung sajabina. Beunghar luar biasa. Salami hirup Utsman bin Affan nalika anjeunna aya keneh dikenal sebagai manusia ataupun sahabat anu dermawan, bereha, teu lebaran. Urang mah sok lebaran keneh nya. Ku Allah tadi paparin waktos 2 kali, ibu lebaran bisa tahu. Lebaran haji sareng lebaran Ramadan. Tapi sok lebaran keneh anu hak. Utsman bin Affan mah teu naon bukosna. Utsman bin Affan anjeunna nyumbangkeun hartana kami di etang ku zaman ayeuna 1,7 miliar kanggo pembiayaan perang Tabuk salah sawius perang anu lumayan menguras tenaga kaum muslimin waktu hari. Di
base camp di markas di Madinah waktu sarita menuju ke tempat perang Tabuk 20 dinten 20 wengi. Tapi Umawi Utsman bin Affan nyumbangkeun sekitar 1,7 miliar. Didonasikeun ku Utsman bin Affan, diwakafkeun kanggo operasional perang Tabuk. Urang pameguru artos sakitu nah ludeung, nah luas diinfakkeun disumbangkeun 1,7 miliar. Abdi teh itu asa segar deui kartos keur masjid lah. Atau kamu madrasah lah. Utsman bin Affan dikabarkeun 1,7. Teras di foto iman kantos barang kitanya adamu kisah Utsman bin Affan anu ngagaleun sumur. Kantos adamu Pak Bu. Sumur waktu di Madinah. Ya. Di Madinah waktu harita nuju kusuk paceklik kekeringan. Sumur anu biasa dianggo ku umat Islam garing saat cairan. Aya hiji sumur nu nyesa di dinya di Madinah waktu harita. Nyaeta sumur milik Yahudi. Hiji jalmi nu beragama Yahudi. Eta si Yahudi licik. Sabab anjeunna manehna apal yang umat Islam butuh pisan kanu cai periogi pisan. Urang kan memang kebutuhan primernya cai. Kan tenan kaitan sareng ibadah, periogi kama tohara. Nuawi dibisniskeun ku si Yahudi sok kalau dicai ka dieu. Dihargakeun, dijual. Umat Islam tantos ka abota unggal dinten meriogikeun cai. Unggal dinten kedah besnya. Agak berat. Akhirnya para sahabat ngeluh ke Rasulullah laporan. Ku Rasul diumumkan di masjid saha di antara aranjeun ka para sahabat anu mampu mereskeun masalah ieu. Sahabat Utsman bin Affan ngacung abdi ya Rasulullah dibereskeun. Utsman bin Affan tepangan si Yahudi tadi ditepangan. Kumaha sanaeta soal sumur? Soal sumur, belilah kukuring. Sahabat Utsman bin Affan kasih Yahudi eta. Oh tidak bisa. Mau dijual, lebar, potensial. Bagi tadi teh diical ka kaum muslimin. Mau dijual, lebar. Lahan bisnis yo, lahan bisnis. Tapi ikhwatul iman, kumargi Utsman bin Affan teh seorang entrepreneur, cerdas, pintar. Akhirnya di lobi nego sareng si Yahudi eta. Kumaha teh lamun kieu? Ieu sumur beli ku kuring setengahna. Sahamna digaleun 50%, kumaha? Untung teh Utsman teh sok. Nu satengah ngahasilkeun keneh duit diical teh kali cair. Nu 50% sahamna kepemilikan sumur eta digaleun. Pani sabaraha si Yahudi teh sok 12.000 dirham. 12.000 dirham kirang langkung upami diartoskeun eta teh sekitar 46 juta. Waktu harita 12 dirham. Si Yahudi tadi kabita ku cariosan Utsman bin Affan. Nya oge nya menang 46 juta, ieu subur masih kena bisa dialat cair dijual. Nya lah, oke. Deal. Utsman bin Affan tadi teh pintar, cerdas, cerdik. Tos deal 50% milik si Yahudi, 50% milik Utsman. Utsman bin Affan kurang bagi dua. Selang sekar namanya. Poe ieu sumur hak anjeun. Isukna hak kuring saur Utsman. Siap. Utsman bin Affan ka masjid deui ngumpulkeun para sahabat kaum muslimin. Sumur si Yahudi itu tos dipeser ku abdi 50%, setengahna. Tapi giliran pemakaian nu mawi di ayeuna mah datang ka sumur teh nalika jadwal Utsman, jadwal milik Utsman bin Affan. Tapi omat ngalacaina 2 poeeun. Ngalacaina 2 dinten, kanggo kaperyogian 2 dinten. Jadi mun jadwal Utsman bin Affan Senin,
Ngalacai teh keur poe Senin jeung Salasa. Ngalacai deui geraha Rebo. Dinten Salasa kadinya moal atas cumpon tos dicanap sabaraha kompan gitu kan nya, sabaraha galon, sabaraha drum di dinten Senin. Hari pertama giliran Utsman bin Affan, para sahabat beli kali itu nya ngalacai. Dua dinten rebo rangen. Dinten enjingna teu kadarinya. Si Yahudi hok cai. Olohok bari ngacai kamarahan selain teu datang ngalacai. Tos dinten Rebo beuing deui ngalala dicai. Ku si Yahudi katingali, cenah we Rebo mah kuat abring-abrina umat Islam. Bari marawat teh loba. Diantosan demikian ka enjing dinten Kemis, teu aya. Tuh bener teu datang. Teu ngalacai ku ieu. Akhirnya anjeunna nya si Yahudi eta. Si Yahudi eta nepangan Utsman bin Affan. Kumaha cenah teh? Duka cek Utsman teh. Duka eta mah pilihan para sahabat, pilihan umat Islam. Cenah ari kieu mah cenah kuring rugi. Dinu kaayaan nu ngagaleong kitu si Yahudi ku Utsman bin Affan diudak diolong deui gitu. Atuh kumaha lamun kieu daripada rugi. Setengahna urang meuli deui ku kuring 8.000 dirham ayeuna. Daripada rugi. Anggus tanya dijual. Akhirna mah eta sumur 100% janten milik Utsman bin Affan. Milik Utsman bin Affan. Nami sumurna sumur Raumah kami tempat. Pilih kepercantan mangga disusulkan itu ke Madinah. Jemaah Masjid Al Islam Rihlah Tadabur Alam ke Madinah Al Munawwarah. Di Nararaga justru sumur cak ustad. Sumur Raumah. Dugikeun ka aya keneh janten sumber mata air. Disagedeungeun sumur eta tanahna subur. Di pelakan korma dugikeun ka daget ayeuna eta kormana aya keneh. Kebon kormana lega luar biasa. Eta kebon korma aya nu mulus, aya nu ngelola. Pami panen, hasil panenna dibagi dua. Nu satengah diical, diartoskeun. Artosna lebet kana rekening di bank atas nama Utsman bin Affan. Dugikeun ka ayeuna aya. Nu setengah deui ka mana? Dibagikeun kanggo umat Islam. Salabat kanggo jamaah haji, jamaah umroh atau jamaah salat. Nu mah di Arab teh sesahnya. Aya kurma anu enak, anu sae, gratis, teu sesah. Salah sawiosna di mana? Kurma dari kebun milik Utsman bin Affan. Utsman bin Affan ka mana? Tos teu aya. Tapi kasayanganna, amal jariyahna, jariyatun ngalir terus dugikeun ka daget ayeuna. Tah eta salah sawios pilihan sikap Utsman bin Affan kana harta. Jadi harta nanti diinvestasikan, ditabung-tabungkan Bapak di BCA. Kuningan itu BCA? Bank Sentral Akhirat. BCA, Bank Sentral Akhirat. Diinvestasikan. Utsman pasti aya, hartana ngalir terus, manfaat. Urang wae teu terpisah sekian juta kilometer, sekian ratus tahun sareng Utsman. Keuna ngaraoskeun manfaatna. Mungkin rekening Utsman bin Affan di akhirat jaga di nantinya. Luar biasa. Ada urang terus ngawakapkeun sabaraha hektar kebun. Utsman bin Affan. Eta nu kahiji. Anu kadua, ikhwatul iman,
sahabat Abu Bakar As-Siddiq. Abu Bakar As-Siddiq. Abu Bakar As-Siddiq oge salah satu sahabat anu dermawan berehan teu hitung-hitungan. Tadi mah Utsman bin Affan aya eta angan harta sekian. Abu Bakar mah langkung luhur tibatan Utsman dina bab infak sedekah. Oke kasolehanan. Abu Bakar As-Siddiq numutkeun sejarah kantos saumur hidupna satungtung anjeun-anjeun muslim dua kali seumur hidup Abu Bakar As-Siddiq menyumbangkan seluruh hartanya. Lihat dua kali seumur hidup nyumbangkeun ngainfakkeun sadaya hartana sadayana. Hiji nalika Rasulullah hijrah ka Madinah. Dikisahkan, diuningakan dengan sejarah Abu Bakar As-Siddiq nyumbang sekitar 5.000 sampai 6.000 dirham. Kita seluruh kekayaan Abu Bakar diketrukkeun, dikabarkeun sadaya. Anu kedua, dina peristiwa perang Tabuk. Tadi mah Utsman bin Affan perang Tabuk teh sabaraha? Nyumbang teh 1,7. Alhamdulillahnya aya pilih imam simkuring naros teh dari lembur simkuring mah nu ngaosna sok keuna panyawat anu namina teh bako. Aya nu langkung parah Pak tibatan bako, luhureun bako ieu mah khobar. Mami naros dipilih aya nu keuna panyawat tadi. Khobar mah poho sameme bubar. Can bubar ustadna aya keneh sapoho. Utsman bin Affan 1,7 miliar. Abu Bakar As-Siddiq sabaraha? Nalika Rasulullah mengumumkan perang Tabuk tadi teh, rek aya perang Tabuk sok saha bade nyumbang. Para sahabat papencar bubar ka bumi masing-masing. Utsman ka bumina, Abu Bakar ka bumina, Umar bin Khattab ka bumina. Umar bin Khattab nalika Rasulullah mengumumkan pada perang Tabuk, dina jero hatena nyarita kieu. Ayeuna mah kuring rek miheulaan, rek ngaleuwihan Abu Bakar dina bab infak kieu. Mulih ka bumina badantan sareng istrina. Sehingga dugi kana hiji kesimpulan, Umar bin Khattab bade nyumbangkeun satengah hartana. Setengahna menghadap ke Rasulullah di kekayaan namanya sumringah senang sabab naon rek miheulaan Abu Bakar ingin melebihi Abu Bakar dalam bab infak sedekah. Menghadap ke Rasul, ya Rasulullah abdi nyumbangkeun satengah harta abdi. Saur Umar bin Khattab terjol ke Abu Bakar, ya Rasulullah harta abdi sadayana kanggo Islam, kanggo operasional perang Tabuk. Cek Umar teh kamilaan hibah saya senang nyusul dia mah Abu Bakar. Umar tos gede hate gitunya, wah cenah bakal leuwih Abu Bakar. Ternyata Abu Bakar sadayana total dipasang. Rasulullah nyalira leuwas Pak kaget. Naros ka Abu Bakar teh. Abu Bakar tuluy naon atuh nu disesakeun ke keluarga jeung barudak anjeun, jeung anak-anak anjeun. Waladan Abu Bakar As-Siddiq cekap Allah jeung Rasulna. Ibu-ibu nu aya di dieu wadon kata Nabi bade ngamidian kata Nabi moal pami bapak-bapak beres pengawasan ye bubar ke bumi masing-masing dek dipraktekkeun cenah pengawasan Nabi. Harta urang mah cenah urang sumbangkeun infakkeun sadaya. Ibu bakal ACC moal. Oh, dinunya nanti suruh tanyakan, sok asal, kayak asal.
Istrina Abu Bakar As-Siddiq begitu kalau luas. Tapi dah dikersakan 2 kali seumur hidup ngaluarkeun harta seluruhnya total sadaya. Harta kan pengirangan, Ibu, pengirangan. Nah janji Allah gitu. Sakumaha diuningakeun ku Rasul. Ma naqasa malun bisodaqatin. Harta nu disodakohkeun mah moal ngurangan. Bal yasdan, bal yasdan, bal yasdan. Nu aya nambahan. Allah mah mustahil ingkar janji. Nu aya urang teu yakin, urang nu setengah-setengah. Dinu yakin lagi urang ngarep-ngarep tadi teh ada bakal ditambahan deui tah atuh selepat deui niatnya lepatkan dia. Hadirin Bapak, Iwah, Ibu sadaya, hormat dan simpuri. Eta sahabat Abu Bakar. Sadaya hartana diinfakkeun, disodakohkeun ka Islam. 2 kali seumur hidup 2 kali. Dikoredaskeun. Tapi nambahan deui. Beunghar deui. Benten sadap urang rada sesah ngalawankeun harta. Aya gelarna nya. Keket mengkene merege ese cap jahe buntut nasi jalmi buka kaduhan gelar kitu hartana teh teu nambahan nu aya kalakah seep ku hal-hal nu teu pararupu aya geus dikedah dikaluarkeun di pasihan jalan anu sae ngalamungan infak sedekah ali sehingga dikeluarkeun ku cara anu sae teu damang aya anu maok mah jeung sagala rupiah. Abu Bakar As-Siddiq menyumbangkan seluruh harta. Urang oke tantos emutnya Abu Bakar As-Siddiq ngaluarkeun harta kanggo ngabebaskeun salah satu sahabat Bilal bin Rabah. Bilal bin Rabah kan jantan hamba sahaya. Dibebaskeun, dimerdekakeun ku sahabat Abu Bakar As-Siddiq. Dunungan antara nabi majikan sahabat Bilal bin Rabah waktu harita namina Umayyah bin Khalaf. Umayyah bin Khalaf matok harga sok Abu Bakar menek ngabebaskeun jelema ieu si Bilal tebus ku 8 ukiah emas. 8 ukiah emas teh upami dihargakeun ayeuna kirang langkung 114 juta. 114 juta. Kanggo ngabebaskeun sa Bilal bin Rabah dimerdekakeun sehingga Bilal janten salah satu sahabat terbaik Rasulullah. Tukang adan nyamu Bilal bin Rabah. Hadirin ikhwatu iman rahimakumullah. Eta anu kadua Abu Bakar As-Siddiq. Sahabat anu katilu namina Abu Thalhah. Kantos ngadangu Pak Abu Thalhah. Abu Thalhah dikisahkeun dina kitab Riyadhus Shalihin diuningakeun. Sahabat Abu Thalhah ngagaduhan harta. Aya harta anu paling dipika cinta ku anjeun. Kebon. Aya kebon nanti posisina strategis. Macam bahasa lain strategis. Bagi posisina caket Masjid Nabawi. Rasulullah sok rajin kadinya beres salat kadinya ka kebon eta. Sehingga Abu Thalhah teh nyaah pisan ka kebon eta. Hiji mangsa Rasulullah aya berita, aya kabar yen Rasulullah nampi wahyu. Nyata salah sawios ayat di Al-Qur'an. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Can bisa disebut hade hiji jalma saacan eta jalma ngainfakkeun harta anu dipika cinta ku anjeun.
teu acan lebet kana kategori albirro, baik, hebat, sae hiji jalma, sateu acan ngainfakkeun harta terbaik yang dimiliki. Idealna dina infak sedekah kitu nya punya. Kalaban urang teh ngabagi tuangan, kami ngabagi tuangan ka tetangga. Bolu misalkeun kedah dinu kaayaan 700 keneh. Anyar keluar dinu open kerentan bagikeun ka tetangga. Ulah di kantosan tos katinggali aya burukan. Geus geunah geus resep bikeun ka tetangga. Supaya kitu nya. Soalnya terus itu imah di lumpur. Jadi mah itu punya itu bintang. Pami masak gule atau tuangan naon, bagikeun cenah 700 keneh. Cek bahasa Inggris mah fresh from the oven. Anyar keneh, anyar janten bagikeun ka tetangga. Ulah diantosan nugikeun ka leueur, kakara inget ka tetangga. Geus leueur semangat teh, pikeun lah. Kaya. Padahal nu ideal manu tadi. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Nu pangsaena, nu paling dipika cinta ku urang nu diinfakkeun. Bapak cinta ka ibu? Cinta ka istri Bapak? Bagikan ke tetangga. Kena anu saya harus yang terbaik. Dino saku bapak-bapak ya nyakuan artos. Salembar foto Soekarno Hatta warna biru. Salembar foto I Gusti Ngurah Rai warna biru selalu apa? I Gusti Ngurah Rai. Aya deui warna hijau. Salembar warna hijau, beureuh biru. Aya 2 lembar deui mah foto Kapitan Patimura. Sabaraha eta? Kapitan Patimura 1000. Aya 2. Nu hiji lecet. Nu hiji ceker. Biasana ya. Nu dilebetkeun kana kencreng di mana? Biasana nu lecet. Nu 100.000 mah lebar. Nu 50 heula. Nu 20 asa gede teuing. Akhirnya nu 1000 balik lagi. Nu mawi ulah heran, pami dikersakeun laban sawarga eta pasihan hadiah ku Allah. Nu batur masalah nu lama tos cak kucal kumaha bulan. Ya Allah nah begitu, kok saha. Baheula di alam dunia. Jadi disyarat ayeuna mah ibu bapaknya urang sasarangan, urang mawitan ngeureuyeuh tobat. Infakna kedah atuh pangsa. Nah, sapertos Abu Thalhah wide kana tadi. Abu Thalhah nalika lungsur ayat tadi, gura-giru ka Rasulullah. Menghadap Rasul, ya Rasulullah konfirmasi. Nah, halaras lungsur ayat ieu, nuhun sa Rasul. Nyanda kunci, mun di kuncian ya, mun zaman ayeuna nyanda kunci tadi teh kebon disanggakeun ka Rasul. Ya Rasulullah kebon ieu barang nu paling dipika cinta ku abdi diinfakkeun, diwakafkeun kanggo Islam. Kontan Abu Thalhah. Rasulullah gerowas. Nyaman gitu sih Abu Thalhah. Tapi kalau Rasulullah di sanes ditolaknya, dialihkeun ka sanes. Sama Rasulullah Abu Thalhah ieu kebon simpen tong diwakafkeun ka Islam. Manfaatkeun, gunakeun keur akrobin, keur kerabat dekat. Sok gunakeun ku keluarga. Abu Thalhah tos kenging pahala tina tadi teh. Dina fastabiqul khairat bersegera dalam melakukan kebaikan. Lungsur ayat langsung nanti dikontan. Parurang tuh sabaraha puluh kali ngadang ayat eta. Tuh sabaraha puluh kali ustaz ngabahas bab eta. Teu diamalkeun deui. Karena tadi teh aya perasaan
berat, bangga, lebah, can ludeung. Abu Tolak. Hadirin iman rahimahumullah. Kayak kisah di sana sahabat Abu Tolak. Hiji mangsa Rasulullah kasumpingan tamu, Pak. Sumpingan tamu nalika atos rengse kaparyogian tamu eta ka Rasul ngabewarakeun ka para sahabat. Saha di antara aranjeun anu kersa nampi tamu ieu maksana nu sangem kami nyuguhan. Abu Tolha tanpa berpikir panjang Pak ngacung abdi ya Rasulullah. Bios berencana ka bumi abdi. Mulih ya Abu Tolha teh bari ngajak tamu Rasul eta. Begitu dugi ka bumi naros ka istrina teh. Aya tuangeun teh di bumi. Saur sina teh teu aya kan. Teu aya. Aya tuangeun sakedik tapi kan barudak can taruang. Saur Abu Tolha kieu eta tamu kudu disuguhan. Tamu Rasul eta teh. Barudak masuk PPND cenah tibrak cenah salare. Eta tuangeun nu keur barudak wadahan kana piring. Di nu meja makan, nu zaman ayeuna nya meja makan siapkeun 2 piring. Hiji piring keur tamu eusian tuangeun nu tadi ka dieu. Piring nu hiji deui keur akang kosong eta na. Jangan sakedik teh tuangeun. Tuluy teh geus PPND budak barengan lampu poekan. Diajak tamu teh urang tuang heula. Di nu kaayaan mapoe. Eta tamu mah barang tua kan biasa aya tuangeun na piringna teh. Abu Tolha mah teu. Teh tuangeun na sendok sareng piring di aduk-aduk truntreng gitu jika nya barang tua padahal Abu Tolha begikeun ka di masjid tadi jika nya ngacung abdi siap aya ka bumi kan teu nya anjeunna teh di bumi aya tuangeun eta napi. Tapi eta semangat Abu Tolha kanggo berbuat baik, fastabiqul khairat ya luar biasa. Urang masuk itu kan. Kami aya tamu kadang masuk naonnya sakali jalmi masuk aya banyak. Kami kasumpingan tahu teh amplop. Geus tamu di kudu nyuguhan. Egona disebut SMA, dasar SMA. Saya dulu boga imah. Tadi mah tamu mah kada ditata sareng dijamu nya. Ieu mah saya mah. Saya Abu Tolha luar biasa. Hadirin khotiman rahimakumullah. Anu salajengna sahabat nu kaopat. Dugi tabu sabaraha teh? Dugi tabu 5. Keramikna otomatis barang kita beli. Sahabat salajengna ya iman. Abdurrahman bin Auf. Kuningan ibu kantos kadangku nami Abdurrahman bin Auf. Salah sawiya sahabat anu sami beunghar dan terkenal dermawan. Abdurrahman bin Auf hiji mangsa nuju ngempal ngariung sareng para sahabat. Mun ayeuna mah bade potram, bade barang tuang, potram. Ngaliwatnya, bade ngaliwat. Sakaacan tuang di kawitan, Abdurrahman bin Auf jolpok teh nyarita kieu, kutila Mus'ab bin Umair. Saur Abdurrahman bin Auf. Mus'ab bin Umair nami salah sawiya sahabat. Mus'ab bin Umair kutila dibunuh wafat. Fahuwa khairun minni. Sedangkan eta Mus'ab bin Umair teh leuwih hade, leuwih unggul dina kasolehan jeung kataatan tibatan kuring. Saur Abdurrahman bin Auf. Tapi eta jalmi nu leuwih soleh, nu leuwih taat teh nalika anjeunna tos janten jenazah bade ditutupan di bumi namun aya burdah. Ari burdah teh sarung samping. Nu mana samping eta teh pami dianggo nutupan mastakana
Bada rijlahu ditarik kamu nutupan mastaka jenazahna sampai anak tinggali dipundurkeun deui digeserkeun nutupan sampean mastakana katinggali nuduhkeun yen Mus'ab bin Umair sanes kalangan hartawan tapi kalangan sangsarawan sanes hartawan teh gaduh samping-samping acan gitu saur Abdurrahman bin Auf eta jalma sakitu solehna tapi teu boga harta beda jeung kuring sama Abdurrahman bin Auf kuring mah tonggoro samping kertutup mayit tonggoro mah hiji ngaayakeun samping 100 siki wae ge nu alus mampu gitu tah hal ieu nuduhkeun yen Mus'ab bin Abdurrahman bin Auf aya perasaan naonnya iri ka Mus'ab bin Umair ieu jelema teh leuwih soleh tapi dikeresakeun ku Allah teu boga harta miskin bagja pisan saur Abdurrahman bin Auf eta jalma Abdurrahman bin Auf teh jalmi beunghar teh ibu anu kurang nepi ka hoyong teh tadi Pak tapi sedih nalika ningali aya sahabat melangkung soleh bari dinu kaayaan miskin anjeunna hoyong jigah kitu janten Abdurrahman bin Auf anu sakitu beungharna hoyong miskin coba dibaliknya benten sareng urang bentenna ge 360 derajat urang mah tadi hoyong beunghar ieu mah hoyong miskin nu mawi hartana teh Abdurrahman bin Auf dikaluar-luarkeun diinfakkeun disedekahkeun diwakafkeun nalika hijrah ka Madinah teu bakal naon harta nu pas nu sakitu seueur dikantulkeun rengoh ka Madinah pas ka Madinah nyukeun dituduhkeun ka mana cenah jalan ka pasar rek ngeureuyeuh deui teh usaha deui bisnis deui beunghar deui Kemawi Abdurrahman bin Auf maka Rasul dikuningakeun Abdurrahman bin Auf bakal asup sawarga tapi ka sawarga teh bari ngorondang cenah berangkat ka surga naon wargina bagi hartana seueur dihisabna lami dihisabna Abdurrahman bin Auf merasa iri ka Mus'ab bin Umair naon margina nu jantan cukang lantaran tadi teh oge anjeunna emot kana kasauran Rasul nalika ditaros ku sahabat Umar bin Khattab naros ka Rasulullah ngeunaan bangsa Romawi nah sebenarnya Rasulullah maranehanana jalma itu baleunghan Rasul ngawal kieu ulaika hum ujilat thayyibatuhum fid dunya jalma-jalma itu baleunghan hartana loba eta teh jalma-jalma anu kahadean jeung kasenangna di akhirat diheulakeun di dunia kene di DPR-nya di DPR tah Abdurrahman bin Auf kali pamijigahna anjeunna hoyong kanikmatan di akhirat teh jaga buleud utuh teu kaganggu tapi ada biasa dugikan ke akhir hayatna anjeunna wafat di nu kaayaan beunghar oge seueur harta nu beunghar hoyong miskin hartana dikaluar-luar kasus anu sami ikhwat iman sahabat terakhir ya nyaeta sahabat Khabbab bin Arat namina kalima Abdurrahman bin Auf maka sampai acan lebat Islamnya tos beunghar seueur hartana Khabbab bin Arat beunghar teh nalika tos lebat Islam ieu sami deui sapertos Abdurrahman bin Auf ibu aya miskin aya sang-sang naon margina anjeunna emut kana kasauran Rasul sakumaha diuningakeun ku Siti Aisyah nuningakeun yen Rasulullah bener sahabat Anas bin Malik pernah dugikeun Rasulullah hiji mangsa ngadua doana Allahumma hini miskinan wa amnitni miskinan ya Allah hirupkeun abdi dinu kaayaan miskin
Wa amitni miskinan, oge mawakeun abdi dina kaayaan miskin. Permintaan atanapi doa Rasul eta kadang ku Siti Aisyah. Siti Aisyah naros 5 ya Rasulullah. Ya Rasulullah nah abad ngadoa kitu. Nah abad nyungkeun kitu ka Allah. Rasul ngawalar innahum yadkhuluna jannata qabla aghniyaihim bi arbina kharifan. Saur Rasulullah ka Siti Aisyah waktu harita margi jalma anu miskin mah lebet sawargana teh pangheulana pampayuna gesehna ge 40 tahun sareng jalma anu beunghar. Dinu hadis anu sanes Rasul meninggalkan bilangan anu sanes 500 tahun gesehna. Jadi nu miskin heula Pak, lebet sawarga teh nami nu baleunghan. So Ibu, pertanyaan tadi pada dirobih jawabannya. Jadi surga menuju endrayan nanti jalma anu miskin, jalmi anu miskin. Tapi sanes miskin sembarang miskinnya, miskin anu soleh, miskin anu bager, miskin anu ngajaga kahormatanana ku cara tidak meminta-minta. Miskin kitu. Sanes miskin anu nya miskin, nya loba ngeluh, nya carekeun, nya ngadul ibadah. Begitu mah moal. Begitu mah sawalikna justru ka narakana banggelana. Janten Rasul ngadu lagi. Naon bagi nu tadi teh pampayuna lebat sawarga teh jalma anu miskin. Selisihna 40 sampai 500 tahun. Jadi nu miskin pas di sawarga sekitar 40 tahun, karek jauh baleunghan. Baru di nu kaayaan ripuh sampai margi naon diinterogasi. Nah, lami panjang. Gaduh harta 20 juta misalnya. Di mana? Terus di mana teh diangkok naon kan gitu. Aya mobil nu kahiji di mana ieu? Di angkot naon wae? Mobil nu kadua, mobil katilu, motor nu ieu, motor nu itu, bumi nu ieu, bumi nu itu, sawah nu itu, sawah nu ieu. Wah, seueur. Coba jami anu miskin. Enteng. Kalau ngacuk nu diangkot sakitu-kitu. Bumi nu batur kontrak. Aya kursi butut kasur nu ala kadar. Pan enteng nu kitu. Sakedap sehingga kasawargana ge pampuh. Nah, alatan doa eta, hadis eta, sahabat Khobab Ibnul Arab tadi teh hoyong janten jalmi miskin. Mending miskin daripada loba harta tapi tadi teh seueur godaan oge dihisab naon. Tapi dikersakeun dipikirkeun ka akhir hayatna janten jalmi beunghar. Hadirin ikhwatu iman rahimakumullah. Eta 5 sahabat Rasul. 5 anak biasa kaulina kurang, sikapna kanu harta jelas. Harta dianggap atanapi dijantenkeun sebagai sarana ibadah ke Allah. Sarana ibadah ke Allah. Janten batu tapal, tangga, batu loncatan menuju surga. Janten kadanya pilih lepat kesimpulan Bapak saha Ibu. Simkuring ngadugikeun kieu teh kahiji janten motivasi. Motivasi pami urang hoyong janten jalmi beungharna kedah 35 sahabat gaduh harta dermawan beresan ditabung-tabungkeun sampeureuh jaga di akhirat. Nu kadua janten motivasi oge pami urang dikersakeun janten jalmi anu miskin. Jangan berkecil hati. Justru hisapan urang mah enteng, ringan. Urang tinggal janten jalmi soleh, bager taat ka Allah jeung Rasul. Ka surga pangheulana. Pampayun. Eta 2 kesimpulan pengawasan di tengah ieu. Jadi Bapak Ibu keteuih di dieu Pak urang jualan harta teh. Dan cek ustaz teh tadi itu kesimpulan disusul ke pasir jamu. Jadi gitu ya waktu iman. Kenging beunghar sae. Tapi ku beunghar eta urang kedah teu jalmi anu berehan dermawan.
masjid karpetna hayang digentos, teh si bapak anu cereng lah. Masjid hayang diagungan, hayang ngadangal madrasah, kasih bapak anu keluar. Malihan mah jadi kedah disukeun masihan rutin sabulan sekali 100 juta kanggo operasional masjid di madrasah. Lampung saya itu. Nanti kami jadi jalmi beunghar dan mawan daerah. Kami jantan jalmi miskin, nikmati, syukuri, jantan jalmi saleh ka surga pampaina insyaallah. Cekap sakitinya pas tabung 5. 10 detik deh. Hadirin ikhwatul iman rahimakumullah, sakitu rupina nu biasa kadugikeun. Mudah-mudahan aya guna sareng manfaat. Mudah-mudahan jadi motivasi kanggo diri simpuring khususna umumna kanggo ikhwatul iman sadaya. Hapunten kana segala kalepatan jelas aya di diri simpuring. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, jazakallahu khairan ya Ustaz atas nasihat tausiah kalau sadayana aminkan sedaya itu aminkan di ibu atau di bapak yang berada di kelaskeun. Saya Pak, kita yang paling mawarsa. Alhamdulillah kami tadi Ibrahim yang kurang sadayana tadi mas sahabat nu kahiji saat kahiji teh Utsman bin Affan, anu kadua nyaeta Abu Bakar As-Siddiq, anu katilu Abu Talha, anu kaopat Abdurrahman bin Auf, sedangkan kalima Khobab. Nah, ya mudah-mudahan ibunya sahabat ieu dan Ibrahim bikin kurang sadayana jadi motivasi bikin kurang sadayana supaya tadi kurang semangat dina taraga aimpakeun harta urang berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala. Lagi kanggasna ieu tak sidang pentingna nya punya khususnya di masa pandemi ayeuna ieu kami ayeuna urang teh anu kadar akidah umat Islam teh biasa ditinggal dina ekonomi. Sakapeung ekonomi lemah, keimanan urang oge janten lemah nya punya. Sakapeung gitu kan sabab KPP bak emok janten solusi tuh kan seperti itu. Alhasil kagina tadi teh perekonomian anu lemah teh. Mudah-mudahan untuk pangikan tadi teh jalmi-jalmi anu beunghar ieu antosna berhan dan mawar sapertos para sahabat anu lima tadi teh. Mudah-mudahan aya pinjaman an hasan anu saya teh anu mudah-mudahan biasa kalau umat Islam memajukan umat Islam. Ibu-ibu dirahmati Allah Subhanahu wa taala, panganten kajian terapi pengawasan di dalam lima dan tutup wae. Mudah-mudahan dina waktu sanes-sanesna urang kasihan kesehatan simpuri ngaturkeun nuhun jazakallahu khairan katsiran ka ibu bapak anu tasubbi ka masjid. Mudah-mudahan urang sadayana jalmi-jalmi anu kantosna Allah tepika cinta. Urang tutup wae doa, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.